harimau mate ngabalong di mana di ditu di lebah pusdik ayeuna saurna lauk nate segede-gede kieu. Ai dina sisi balong teh aya saung. Biasa anjeunna sok ngalayat. Ari tamakan balong teh agung. Biasa di damel jalan. Begitu ngalayat enjing-enjing nah ieu kunaon saurna eta tamakan balong. Tamakan balong nepi ka leung. Leung saeb nepi ka teteun nepi ka saeb tamakan balong. Ditingali balong nah ieu balong kunaon. Si horeng beunan aya bangsat lauk. Seep, eta balong. Salawat ka jungjunan, iya teh ka unggulan. Si tijen cai dicacang di walang-walang. Tapi itu pernah fungsi ngariung di ngariungan wali nama. Lain berarti ayeuna gugur di medan perang. Lain berarti negatif, lain berarti awal. Oke, mudah-mudahan ya acara singa jantankeun wasilah karena dikabulkeunana, karena dilancarkeunana segala rupi pamaksadan sareng cita-cita urang anu nu maslahat, nu manfaat dunya rawuh akhirat. Amin. Kuayana ieu acara anu karagungan kasulitan, anu karagungan kanyeri kaburih, mugia semua kasulitan sareng enggal barang ka Gusti Allah. Amin. Muga-muga kanyeri kaburihna sing enggal-enggal diicalkeun ku Gusti Allah. Amin. Digentos sadayana ku kalancaran sareng ku kabingahan. Amin. Nukaragungan panyawat, mugia panyawat nasing engal-engal disehatkeun ku Gusti Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kalayan keagunganana jungjunan urang Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, keagunganana para nabi, para rasul, para malaikat, korobin, karubiyin, keagunganana para wali, para ulama, para syuhada, para solihin, termasuk karomatna wali anu ayeuna nuju dijarahan ku urang sadayana. Amin ya Rabbal Alamin. Dulur-dulur sadayana, salawat sinareng salam tuleh-uleh mugia dilimpahkeun ka jungjunan agung panutan alam, nabi besar kadeudeuhna Rabbul Alamin, panutupna sadayana para mursalin. Oge anu kagungan syafaat anu paling hebat dina dinten kiamat, anu syafaatna kalintang diajeng-ajeng ku urang sadayana sareng kunu saidolohi sareng urang. Margina aya sebahagian dulur urang anu sama sekali tidak membutuhkan dan tidak mengharapkan syafaat nabi. Oge yakni Nabi Yuna wa Habibuna Sayyiduna wa Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tegakantun para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in, tabi'in, tabi'ina, sakur nuturut, nutumut, mengikuti kana jejak langkah sareng ajaran agama mantena ti jaman kapungkur deungi kadang ayeuna, mudah-mudahan termasuk urang sadayana. Amin. Ya Rabbal Alamin, mudah-mudahan urang anu sami hadir dina deungeut ieu, anu sami ngiring ngagabung kana ieu acara, anu sami-sami ngiring ngabantos kana ngawujudna ieu acara, anu sami ngiring ngorbankeun apakah harta, bana, tenaga termasuk doa terutama, mugia urang sadayana sing diranggeuykeun sareng ranggeuyan-ranggeuyan aranjeunanna, diriungkeun sareng riungan-riungan aranjeunanna. Saur bahasa pun bapa apa sepuh-sepuh di dieu kapungkur aya paripaos sing kakelek, sing kasangke, kitu. Sing kacepretan, luluberan barokahna para alim ulama, karomatna para aulia, syafaatna para anbiya,
terutami syafaatna junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dulur sadayana, sim goreng di dia ngabantun atas nama dulur-dulur sim goreng. Dulur tegas, dulur sabrayana, kapiraka, kapirayi, sarang atas nama alok sarang suan-suan sim goreng sadayana. Anu mana ieu teh adalah pala putra putukna Mama Eyang Kiai Haji Muhammad Hasan Mustawi bin Ibu Hajjati Mursipah salaku wali-walina Allah Subhanahu wa taala. Cim goreng babadan tenan sareng dulur-dulur sadayana. Anu kapungkur ieu teh nuju jumenengna apa mah anu nyesepuhanana teh secara umum apa di samping pribadi pala putra putu masing-masing sakumaha nu kauningna ayeuna pala putrana ieu mama bojong Mama Kiai Haji Muhammad Hasan Mustawi teh parantos teu aya seueup sadayana. Apa anu terakhir? Kantunna ieu anu janten putu mantena. Pala putra-putrana putrana Mama Eyang Bojong. Mama Eyang Bojong teh kagungan putra pangageungna Mama Eyang Kiai Haji Muhammad Sayuti. Di dieu dimakamkeunana. Oke lajeng Mama Ajengan Usup anu janten mantukna Mama Cibaduyut di dieu di makam geunana. Lajeng Wa Ajengan Engko Muhammad Tosin pupus ti payun eta mah nuju jaman taun saurna di dieu di makam geunana. Lajeng Wa Ajengan Memet rakana apa di dieu di makam geunana. Lajeng Wama Ajengan Aceng Ramana Mang Haji Ujang tuh di dieu di makam geunana. Lajeng oge putra-putra istri 100% di dieu sadayana di makam geunana. Malih mantu Mama Eyang nu mantuna teh ari nohong wungkul manehna teh di samping putrana teh nyaeta pangersana Mang Ajengan Lim di dieu di makam geunana. Oge aya guru besar maha guru silat mantu Mama Bojong anu sok disebat Wa Alkomi di dieu di makam geunana. Ieu sadayana adalah makam inohong tapi lain inohong teu Bojong Ranggong lain. Ya teh para ulama-ulama na Allah. Dulur-dulur sadayana, ieu pala putra nu istrina nu pamegetna di dieu. Oge pun nini oge dimakamkeunana di dieu. Tuh. Anu mana ya teh pala putrana sadayana. Putra Mama Bojong teh jaradi ajengan, jaradi ulama sadayana. Jara di ulama sadayana. Pala putrana teh teu aya nu kalapetong. Minantuna oge teu aya nu kalapetong. Ieu hiji tanah. Ceuk bahasa santri mah peribahasa bahasa Arab, ma ahsanan nabat idza tobal manbat. Ma ahsanan nabat idza tobal manbat. Di mana tanahna subur, di mana binihna alus, menang meting, menang ngalean, otomatis engke buahna bakal naon? Bakal rekah, bakal lebet. Katawis, di mana tanahna ekre minus bibitna kote, buahna bakal naon? Mereketeter.
ieu katawis ieu suatu tanda putra-putra jeung mantu-mantu mama bojong jelas adalah mengrupakeun buah-buah anu sararae tangtos bibitna naon tartos henteu tah eta ieu teu tiasa dipantah teu tiasa sim kuring oge nu jadi incuna padahal ari aki mamau tapi sim kuring teh monyet kenyataanna mah cacak ieu nu jadi monyet masih keneh dipercaya ku sararea pedah turunan naon pedah turunan mau leres henteu sim kuring yakin sararea ngahargaan ka sim kuring ngahargaan ka Mang Haji Ujang ngahargaan ka Kang Ajengan Agus ngahargaan ka ieu Jang Haji Mun ngahargaan ka putu-putu mama bojong lain ngahargaan nu kieu patutna lain da yakin ieu mah monyet kahartos ngan sim kuring yakin sadayana ngahargaan ka saha tuh ka mama bojongna eta horeng jadi eta kukuncungan mama bojong sok sanaos diteramkeun kana monyet teras we dihargaan ku sararea mah ahsanan nabat idza tobal manbat jelas eta teu tiasa dipungkir hese hayang boga anak jar ade kiai hese bujeng-bujeng jar ade kiai yeuh hayang boga anak soleh hayang odang pageur babari atawa hese tak kitu yeuh jar adi kabeh yeuh tanda salah satu tanda ulama jeung tanda walina Allah nu teu tiasa dibantah tah sim kuring sareng dulur-dulur yeuh padami we yeuh urang teh ari ka mama bojong lamun ningali tina segina sama aki urang teh lamun seung ayeuna nyeun kahadean haol-haol ka aki sararea ge wajar ka aki ngadamel ihsan nya aki tapi di samping aki eta urang teh lain aki unggul ieu teh tina dua jihad panca kaki ongkoh tina kaulamaan jeung tina kawalian aki mah milik incu wungkul. Aki mah milik incu wungkul. Lain milik batur, lain milik nu araya di dieu, lain. Ieu mah aki kuring mama bojong mah. Lain aki aranyeun nu araya, lain. Leres henteu? Jadi aki mah milik incuna. Leres henteu? Tapi ulama kaulamaan jeung kawalian lain milik sim kuring wungkul. Tapi milik saha? Milik sadayana umat is tah kitu. Matak sim kuring ngagero jeung dulur-dulur keur urusan haol mama bojong tinu jadi incu kana jadi aki cukup incuna wungkul. Teu kudu ngagero saha? Teu kudu ngagero batur. Tapi emut lain ningali ka mama bojongna, lain ningali ka akina. Ningali mama bojong teh adalah ceuk sim kuring. Ya adalah ulama adalah wali kaulamaan jeung kawil kawalian milik saha milik umat Islam nu wajib dimumule ku saha ku sararea umat Islam termasuk bahagian iman bahagian is termasuk amal saleh ngamumule ka para wali ka para ulama teh jungjunan ngadawuhkeun akrimul ulama muliakeun hormatilah para ulama ta eta matak ngajak we ka sararea kahartos ya demi kaulamaanana sareng demi kanaonanana kawalianana dina raraga acara ieu urang memperingati kana kawalian sareng kaulamaanana lain bae pun aki sahawae eta jaman kiwari nuju gencar-gencarna seueur anu nganggap mejarkeun jelema untuk ngariung-riung di kuburan jarah-jarah masal jeung sagala rupa haol itu adalah para penyembah-penyembah kubur kita nyebut mani jiga nya teh nya urang teh jiga nya pada ngariungna di mana di kuburan jiga we para penyembah-penyembah naon
penyembah kuburan ke dek tumaros kanu hadir saudara ya, urang teh deknya rumah kuburan sanes. Cing sakali deknya rumah kuburan sanes. Tai ka hulu-hulu. Jelema nyembah kuburan teu pokok. Emut urang teh bade ngajungjung tinggi para ulama jeung para wali-walina al mengingat mengenang kana jasa-jasa anjeunanana. Ingat peribahasa Indonesia barudak sakolah saudara pada diajar para mahasiswa-mahasiswa intelek-intelek apal ayeuna saudara apal bangsa yang besar adalah bangsa anu selalu mengenang mengingat menghargai jasa-jasa para pendahulu. Harta sendiri mau jadi Indonesia bangsa anu ageung lamun mung ingat teu menghargai ka para pahlawan-pahlawan anu tipara yun. Jadina bangsa Indonesia besar teh karena menghargai selalu menghinat. Kitulah contoh nama. Nya kitu deui agama ieu tidak akan jadi agama yang besar. Lamun urang ayeuna tidak mengingat, tidak menghargai karena jasa-jasa para pendahulu kita. Nah, teu kudu make hadis teuing sebenarnya mah jeung si Engkurim. Teu kudu make Quran teuing da. Ku logika ge jelema mengenang karena jasa-jasa para pendahulu bangsa mengenang karena jasa-jasa pendahulu nah, orang-orang Islam harus mengenang lamun hayang jadi agama naon anu besar di mana ayeuna umat Islam tidak mau mengenang karena jasa-jasa para pendahulu nah, tidak akan moal jadi umat anu naon anu ageung moal kahartos tah ieu teh dalam rangka mengenang jasa-jasa para pendahulu. Numatak dina Al-Qur'anul Karim ngabreg-breg. Ya, ayat parentah dina Qur'an, ayat larangan dina Qur'an, nu genep rebu, genep ratus, genep puluh, genep ayat, ngan ukur 500 ayat. Nu nyangkut sareng parentahan. Naon seseurna dina ayat Qur'an, dina ayat Quran seseueurna nyarioskeun riwayat-riwayat para-para pendahulu jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunanana dipaparinan riwayat-riwayat para pendahulu para pendahulu wa kullanna qussu alaika manusab bitu bihi fuadak. Kami teh mikeun ka hidep mikeun Ali Imran dina Al-Qur'an penuh nyarioskeun ayeuna seorang ulama wali jeung nabi-nabi para pendahulu. Surat Bani Israel dina Al-Qur'an mangpirang-pirang surat ratusan ribuan ayat anu intina nyarioskeun riwayat-riwayat para pendahulu supados naon ta eta moal jadi bangsa yang besar lamun urang ayeuna teu uninga kana riwayat-riwayat anu kapung numawi didawuhkeun dina katerangan dawuhan dina hiji katerangan zikrul anbiya ibadatun hiji zikrul anbiya ibadatun nyarioskeun riwayat para nabi adalah ibadah wa zikrul aulia kafaratun mun urang nyarioskeun riwayat para wali manakib kafaratun jadi penghapus dosa. Wa inda dzikri salihin tatanazzalur rahmatu di mana dicarioskeun riwayat jalmi-jalmi nu saroleh jadi sabab turun rahmat kitu supaya jadi bangsa yang besar lain dimusyrikeun lain dianggap penyembah naon
penyembah kuburan gitu. Jadi urang supados janten agama anu besar. Tos. Mangka ku ayana sim kuring, ku ayana kitu sim kuring sareng dulur-dulur, ieu badanten. Hayu urang nyeun haul akimah ah di masing-masing itu kudu cekcok ka batur. Tapi ari nyangkut ujung mengingat para aulia mah para ulama kewajiban sadaya. Urang saboga-boga we, urang saaya-aya we, urang tuluykeun hanca sepuh-sepuh kapungkur kitu. Tah ieu acara teh. Di samping eta dulur sadayana oge ieu teh ngadamel acara silaturahmi. Silaturahmi anjang sono. Patepung lawung, patepang wajah antar dulur jeung dulur. Tah. Tapi intina mah nu tadi we, intina mah nu tadi. Dari silaturahmi mah lebaran oge okay, osok kali-kali gitu kan ieu mah bisi aya nu kaliwat sakalian ayeuna. Unjung anyang dina hajat ieu aya keperluan rek nginjem duit aya geus sajeng robana nya eta mah osok nya jeung dulur-dulur teh kitu kan. Tah. Ngan anu teu kungsi meureun ayeuna we sakalian. Ujung pala putra putuk, ye mama bojong teh. Tos kange urang manusia nes pala putra putuk penginten eta nu pokok mah. Nya nya eta urang teh termasuk memuliakan ngamumule para ulama sareng ngamumule para wali. Emot dina keterangan didawuhkeun bakal nu bakal ngabelaan nu bakal nyafaatan di poe kiamat teh tilu golongan nu bakal dipaparin wewenang nyafaatan hiji al anbiya'u para nabi hiji kadua wal wasyuhada'u para pahlawan dua lain pahlawan kemerdekaan. Pahlawan agama. Tuh, ya. Setiap pahlawan agama itu namanya syuhada. Tapi henteu setiap pahlawan disebutkan syuhada. Henteu. Sebab orang-orang Cina oke, mungkin jarang di pahlawan. Pahlawan naon? Nya pahlawan ngabela ka Mao Zedong. Meureun kitu ya teman. Urang Moskow mungkin sampai dina peperangan anu gugur di medan perang jadi pahlawan, pahlawan ngabela saha? Ngabela komunis, kitu nu kitu lain syuhada. Ieu mah syuhada, para mati syahid nyaeta pahlawan agama Islam, asyuhada dua anu ngabelaan teh. Katilu nu bakal dibaparin wewenang ngabelaan teh al ulama para eta para ulama nu bakal ngabela teh mangpang mungpeung urang sadayana sawarehna aya anu teu ngabutuhkeun teu ngarepkeun kana pembelaan syafaat sae di satu sisi meureun eta teh rek macakal jeung mandiri ulah ngandeurkeun kolot wae alus alus memang kitu kuduna urang teh ulah ngarepkeun dibelaan wae malah sing jadi jelema-jelema nu bisa ngabelaan ka batur kartos kan pada tumaros pada tumaros sararangu jadi jelema-jelema anu ngabelaan ka batur sanggup sanggup jadi wali jadi ulama jadi syuhada sararangu ah terima teri dipencet-pencet ge kalahkan naon merejel gitu ya saya enak. Mun urang mampu sae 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 urang teh sing nepi ka jaradi wali pek didoakeun nya sing nepi ka jaradi ulama amin kitu ngan di mana-mana henteu jadi ulama henteu jadi wali henteu bisa ngabelaan jeung nyapaatan ka batur henteu kitu atuh urang teh ieu jadi jelema-jelema nu mengharapkan naon syafaat jeung pembelaan aranjeunna kardos cim kuring dina saat ieu atas nama pala putra putu mama bojong satos nama badan tenangan dengan segala macem kasadayana ngahaturkeun rebunuhun laksa ketika bingahan kasadayana teu tiasa disebatan hiji-hijina segala rupi
bantosan pengorbanan nutos ditamblokkeun kana ngawujudna ieu acara harta benda tenaga doa disuhun dina munmunan ditampi kalawan astakali fajazakumullahu khairan katsira. Mugi Gusti Allah maparinan pangwales anu berlipat ganda kasadayana sarta mudah-mudahan sakur anu ngiring ngarojong kana ieu acara singka cepretan karomatna anu dihaolan ieu. Amin ya rabbal. Oke, sim kuring atas nama para putra putu nama mak. Nu dihaolan dina denget ieu neda hapunten kasadayana. Sagala rupi fasilitas anu serba serba sederhana nu sangat sangat darurat. Apakah tempat? Apakah apalagi dugi kana nyangkut tuangan leuteunana? Namung sim kuring yakin, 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 yakin sadayana sanes deuk ngaharepkeun sesuap nasi. Leres henteu? Yakin sim kuring. Sanes bade mengharapkeun sesuap nasi, tapi bade mengharapkeun karomah sareng barokah tinu dihaulan ku urang ayeuna. Alhamdulillah hatur nuhun kepaksana Habib Husain anu dina dangat ayeuna parentos ngarasakeun sumping. Oke, insyaallah Unadi Mangaji Aden kayak pengker sim kuring sengaja teh mayunkeun maneh. Make acara-acara resmi ai sugan teh geus disusunna acara resmi akeun bae dulur jeung dulur kitu nya ieu mah langsung ge dibuka malah aya anu di Jakarta atuh nuhun ieu geus umping geus sim kuring karena dina danget ieu ah ngewa disebutkeunana kumaha ngewa disebutkeunana teh jadi incuna kalau ngaleos ini tapi ka mall-mall ai batur di sini cara ricing di dia gitu matak si muring pangheulana buru-buru stor dirinya gitu tak ge kantunan raskeun hancak nu saterasna ku pangresana Habib Husain sanjaya bina sim kuring sakedik erek muningakeun ieu mana pupusna teh taun 47 bat 48 ubami teu lepat angkat pertama tahun 48 sareng pujian umi oge sareng kuduna apa baru mana-mana dong berangkat Mekah sabat di Mekah mamut putus di dia tahun 48 lahirna anjeunanana buka petang tahun anu pasti nah petang anu pasti dan lahirnya adalah satu acara tahun 1800 Yuswa nanti berkisar kepala 8 tepat setebih kepala 8 upami wae lah 50 ayeuna penginten karena 80 selisihnya sabaraha 30 tahun berarti anjeunana kelahiran berkisar 1870-an wah kita tah. Cah nu kagungan titi mangsa mama bojong anu pasti. Yang aya? Teu aya. Teu injuna komo batur nya. Rumaos we kitu. Nu matak tetep injuna mesing ku haji ge monyet. Gedeg. Tos. Anjeunanana ieu Masya Allah. Masantrena sareng para inohong-inohong sadayana tos masyhur masantrena teh sareng mama Eyang Cibaduyut masantrena teh sareng mama Eyang Muhammad Gurdi Cibabat itu masantrena ngan ari Cibaduyut sareng Cibabat mah angkatanana sakedik langkung sepuh daripada anjeunanana. Ari mama Cibaduyut sareng mama Cibabat mah saatosna masantren janten ulama teh oge anjeunanana mah langsung jalana sareng tarekatna teh muka pasantren muka pondok
Aripun akimah mama jalana tarekatna entu muka pesantren besar-besaran. Namun sok sanaos teu pesantren teu muka pesantren besar-besaran kenyataan. Kenyataan putrana kabeh jadi naon? Tak itu we. Kenyataan. Tabarakallah masyaallah saumna saumur-umur. Daya dacan anu nurun. Ka incuna komodo ada sim kuring. Dacan anu nurun. Tapi daya eta mah nya teu kudu ku incuna wae saha wae. Bisi ayeuna hayang nurun karomatna ti mama nya mangga wae. Saumna saumur. Nepi ka anjeunanana di mana-mana mayunan sasih siam tos saum bade mayunan lebaran sahur pun bapak sering anjeunan rumahu. Kumaha rumahuna teh kieu? Lebaran. Kumaha atunya euy kami teh ari puasa apan teu meunang. Poe lebaran. Cing. Ari dahar kami teh tiberang tukup sok murus nyeri beteng nepi ka seungah nyang hareupan naon lebaran. Allahu akbar, geus aya nu kitu encan. Tak kitu we eta mah tah. Ai urang mah seungah teh lain nyang hareupan lebaran nyang hareupan naon nyang hareupan puasa katerangan hantem di syariat man pariha sajalma nu ngarasa bunga biduhuli Ramadan asup kana bulan Ramadan pasti bakal diharamkeun moal asup kana neraka nya heuh atuh jalma nyang hareupan bulan Ramadan jigrah jeung bunga deng nyang hareupan puasa jigrah deng nyang hareupan tarawih jigrah deng nyang hareupan tadarus maca Quran jigrah tidak ku teu haram kana neraka ngan karasa ku sararea nyaan jigrah. Lain jigrah, ngajigrah jigrah maneh. Ada sempat? Kitu wae eta mah. Mama bojong mah saurna tanda kawalian ka ulamana na eta. Lain yang hareupan puasa nu seungah teh. Yang haleupan lebah ari teu dahar mah. Ari puasa piraku teu kaob dahar tiberang kami mah sok nyeri beuteuh. Satu, aing da zikr salihin tatanazzalur rahmatu. Mudah-mudahan sing jadi sebab turun rahmat. Nu paling menonjol istimewa na mama bojong saur pun bapa nu katampi mah. Lepat sareng teu wallahu alam pilih aya dulur-dulur ayeuna anu nampi riwayat lain tong kaget gitu. Nu paling menonjol ngahargaanana kana ilmu. Saingga saur pun bapak can mangih jelema anu ngahargaan kana ngaji kana ilmu kecuali duaan. Hiji Abu Ya'lon saurna. Kaduana mama. Mama bojong. Kumari Abu Ya'lon. Abu Ya'lon saurna kieu. Saurna. Dina hiji waktos hiji wengi. Aya santri ai saur Buya Lon teh geus peuting masih keneh can sarare. Kunaon can sia? Can hareus wae. Teh. Si horeng aya anu ngahaja pupuntenan ka istrina Buya Lon. Assalamualaikum. Aya naon? Nambut kastrol. Dengan dalih nambut kastrol intina hayang dahar teu buka beas, teu buka sangu. Harita langsung Buya Lon gugah. Lajeng ngagugahkeun garwa opatanana lajeng teu aya beas miwarang nutu tengah wengi miwarang nutu tengah wengi teras ku anjeunanana diliwet teras dipasikeun eta tengah wengi ngahargaanana ka santri hiji mangsa pun bapa nuju ngaos apa ari garwana nyauran ti pawon. Oha, oha. Kadieu. Aja rewasan cin kadengungan aku Buya. Pak balikeun lah ocop.
di piwarang ngagaluh oncom ka warung nuju naon nuju ngaos sugan teh moal ka uningan ku buyalon saya tanu nya capek saur buyalon da memang gitu bahasana nya kagarwana ka dieu sia si setan mah si iblis mah si naon mah si naon mah sia teu ngahargaan jelema keur ngaji jelema keur nyarita jeung Allah jelema nyarita jeung nabi sia dititah meuli oncom ku sia naon hargana oncom. Tah jiga kitu tah ahli ilmu teh satu buyalon saur pun bapak kadua mama bojong kumaha ngahargaan anak kana ilmu eta mama bojong kieu cenah kagungan putu ari putu mah maklum teh we biasa sararea sok ogo sok rasa maneh di antarana ai putu sok ngakal biasa we gitu. Aya putu putrana ti putra istri jenenganna teh Kang Bidin saurangna ieu nu katampi ieu dongeng ya. Ari mama cadu di mana aya jalmi nuju ngaos saha wae kajeun budak cadu wantun piwarang-piwarang ai teun kaleresan sok menerkeun cai saurna ka ditu tu ka gajah ditu paling ditu milari si A teu aya milari si B teu aya lajeng lungak-longok aya we kobong di kobong aya pun lanceuk sim kuring mah pancakakina teh nyata Kang Bidin aya we keur sare begitu dibukakeun janjarela din maksudna dek bade diajak menerkeun naon cai pinter ieu si putu mung di piwarang naon mung di piwarang menerkeun cai da keur ngaringkuk teh korejat harita gugah langsung rumpu rampa neangan kitab geus kitu tuluy dibuka kitab. Begitu dibukakan jendela, din, kuan, langsung nemalan cerita. Bade aya naon mama, bade miwarang naon. Innalillahi astagfirullahaladzim, din astagfirullahaladzim, astagfirullah. Tuluykeun, bade naon mama teh, henteu din hampura, mah teh hampura. Astagfirullahaladzim. Leos ya mama ngaleos. Hees deui ya teh injuk teh. Tong nyaritakeun urusan incu na eta ngahargaanana mama bojong kanu naon bari ngabobodo-bobodo acan padahal teu ngabobodo mah da lain urusan mama urusan dirina pribadi tapi urusan ibadah jeung amal solehna mama ngahargaan saha engalna carios pernah saurna nyanak pun bapak euy urang menerkeun cai jeung gagajah. Teunya ka legok aman, paling ditun caket pusdik ayeuna. Jeung angkat bada magrib. Ngaliwat teh tah aya lemur cenah di dinya tah di tengah, di sebata teh gajah tengah. Di dinya teh aya jelema urang Jawa. Ngumara di dinya. Sok ngawurukan Quran. Ngawurukan Quran. Apun adi nama sumbing lah. Alhamdulillah. Sok ngawurukan Quran. Nami nate mang jibja. Sorupun bapak ya. Begitu ngalangkung kadinya ngawurukan anakna. Alif BTC. Ter ngawurukan alif BTC. Eta ha. Kek. Dina lincar, baru dak ayeuna moal apa lincar meureunnya kitu. Da imahna jarang eta. Lincar teh eta cempet imah panggung. Ngan teu mah dina kolong mah kitu. Gek ka kieu teh cenah. Mama teh sareng pun bapa dengekeun ku ilahi. Teu usik teu malik. Eta nepi ka Isa. Ngadangukeun Mang Jibja keur mapagahan anakna. Alif BTC puguh orang Jawa alif jebre bejebre kitu we bejebre BTC kitu eta mama teu usik teu malik beres dugi ka Isa tambah ngaleos
bari sasauran euy. Ilaing mah boga bismillah. Ilaing mah mangjibja mangkeur alif ber ku ilaing ge kadenge. Tapi dipake we agul ka Gusti Allah. Panghargaanana mama bojong takana ilmu. Nampi carios tipun baka ongko. Di mama Aceh ongko. Upami musim Rajab usum mulut saurna sok diayakeun pembacaan Rajaban teh nyaeta maca kitab Isra Mi'raj. Bae nama teh madari jusuud. Taeta teh tiba da isa teh ngariung di bumi. Gek. Tungkul teusik temalik. Dugi ka subuh. Dari tamah. Nepi ka subuh eta maca bae nama teh. Ulantaran ya ganti-ganti putra mantu gitu. Meureun malum naik kana ngaji masalahnya oge nya gitu sok jenuh. Aya anu istimewa putra mama bojong teh tiasa sasauran. Di samping tiasa sasauran teh lucu sasauranana nya eta Ramana mangajujang Ramana Agus mama ajengan Aceh. Teh. Janten anjeunna mah di mana ngaos teh tiasa ngabodor. Atau di mana anjeunna bagian anjeunna buka kitab atau geri mustami teh galak-galak rame teh rame mama mah teu usik teu malik dugi ka subuh enggalna carios ieu subuh-subuh tos di masjid biasa osok saliduru pala putra putu teh dina hawu bari meuleum cau kakaren peuting tadi. Nah, gitu. Termasuk pun bapak saurna, termasuk mama Aceng saurna. Ari anjeunna nuju siduru teh kieu. Ieu pun bapak nu ngadangkeun. Ieu pala putra ieu keur mareuleum cau teh jalma li kecenah ka pengker ditunggangane. Di tukangan putra teh. Ceng euy. Isuk deui ari ngaji teh make dog-dog. Alah leuwih rame. Make dog-dog. Alah leuwih rame. Padah puting rame ngaji. Alah beuki rame. Mansoma. Eta padah mansoma sajelema nu puasa dina bulan Rajab bahkan kita. Jadi nah, oh padilahna kitu nerangkeun eta ari kabe isuk-isuk atuh tas Rajaban mareuleum cau. Bari sasauran teh ngagaleuteur ge mansoma. Yep, sararea. Kabur jeung kabe. Tuh, ngahargaanana kana ilmu. Nepi ka saur pun bapa kantos pun ini dah di nanti dipesenan lah kupun aki ku mama saurna kia cih di mana anu ngaji teh entong sina di imah naon margina ari anjeuna nama kan saum lajeng sholat heula tak saatosna sholat gitu namanya anjeuna nama bobor lebet ka bumi. Di mana lebet ka bumi bobor? Nyampak di bumi nu diajar alip-alipan nepi ka Isa. Gekil eta pah bobor. Aya nu kitu. Zaman ayeuna aya nu kitu. Pakitu ngahargaan anak-anak naon teh. Eta mama bojong. Pantes ilmuna jiga kitu, amalna jiga kitu muncul karamat. Pantes. Kuma karamatna sakti mandraguna kitu lah. Kuma saktina entong make jeung kadeungeun. Mama ngukut lauk saurna. Sasauranna teh sakieu tadi balong teh saurna suruh bapa ye. Kade ye ngujaer ulah waka di ala. Lamun di ala can usumna teu rido. Kabeneran ku putuna ku anjeun. Sabat ngising bari nguseuh.
kabeureuyan. Harita di kulub, harita kabeureuyan. Daya deui jalanna. Tunjukkan ka mama. Nah euy, henteu euy keur incuh, henteu yeung nginum-nginum harita keneh cageur. Iga kitu karomatna. Aya jelema saurna ye, manakib ye punten ye. Ya anjeunna teh nuju angkat tadi sisi jalan eta nuju ngaleresken duka naon lah pager duka naon lah gitu eh jelema moal disebutkeun ngaranna ta jelema teh daerahna mah urang daerah pamentasan eta jelema teh awong-awongan teu bubuguh eta nyeuseul ka mama ah ongkoh mah kiai ongkoh mah ah sagala we malah bari ngurang-ngulang talutug cenah pager eta diulang-ulang kana masta ka mama. Kumaha anjeunanana? Teu leumik. Teu nyarek. Mulih we. Kadangu we dijajalaneun ku minantu, ari minantuna atuh da guru silat sarerea. Ku ajengan Alkomi. Nah da harita keneh. Kadangu ku Alkomi. Yeuh, lain ka irit ku cikih, ti cikone wah, teu joki teu. Langsung bade muru eta jelema kumaha harita kumama ngan ukur dicepeng ku pandangan kenca jong gitu can teh duaanana duaan duka sareng saha tah harita duka sareng apa aceng duka sareng maksudna rek manglawan geung kitu diwagel omi sing inget istighfar ya sing inget teras dituntun ti ditu dugi ka dieu dituntun peseueur carios isukna bak eta jelema anu kikituan ka mama teh gering teu bisa hudang-hudang acan natar ngaler natar ngibul natar ngurun natar weteng ka mana teu dikeunjageus sagala teh jiga kitu tah karomatna mama teh kulantaran ka itu ka dieu geus taak geus teter aya we ngabejaan atuh ka ditu cenah ka mama ojong nya aya we jurunganana di mana si anu nyengakeun sadaya da mun urang teu sudi najis keun cenah karasaeun kitu mah urang mah nya ih henteu langsung di doaan harita di doaan balik cager harita keneh itu karamat mah meulih hiji deui mah panjang tingkeun diteraskeun nya jeung riwayat sagala nu sanesna jadi mama bojong teh jenenganana saha ibu nasaha rama nasaha kamana nyambung turunanana nyambung nate mun kamahmudna kumaha silsilahna kaya kunun raskun tipe kerenya dasyur keneh pala putra itu mau disikring hanya sakitu mudah-mudahan ayah guna sarang manfaatna gak mudah-mudahan nusaya nasing janten catatan amal soleh sadayana oge anu lepatna muga-muga hakikat Gusti Allah Ta'ala ngahapunten syariatna pangeresa mama di dieu ngahapunten sareng maklum sarta nu disuhunkeun luluberan berkah karomat sareng syafaatna ieu mama kangge pala putra putu sareng pala putra murid sareng kanu simpatisan aya rasa mahabbah ngiring cinta ka mantenna sing diriungkeun sareng riungan-riungan mantenna ala hadhihi niyah wa kullu niyatin shalihah wa ala niyatil qabul wa tamami kulli sul jalibatan li kulli khair wa dafi'atan min kulli syar wa ila hadratin nabiyil mustofa rasulillah sallallahu wasallam wa ila arwah jami' alihi wa ashabi wa azwajih jami'il anbiya'il mursalin malaikatil muqarrabin wal qurbin jami'il awliya wal ulama wa syuhada was salihin wa ila arwah jami' walidina wa masyayihina wa khususan ila ruhi mama didi anudi haulan oge para putrana para ulama di dieu sadayana oge para putu-putu nutus nungtut marulih tibayun annallaha yataqashahum birrahman wa maghfirah wa yuli darajatin fil jannah wa yanfa'u nabi ulihim wa asrarihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah wa yu'idu alaina min barakatihim syaiulillahi lahum al fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin.
Gitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.